Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Balagh Riyadhus Shalihin masih babul hasi 'alal istiyadi minal khairi fi akhiril umur. Hadis 114 insyaallah dugi ka 116 lah ya, beres ganti bab sakan tenang ngantosan guru-guru anu can sumping. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. As-salitsu ari hadis anu katilu an Aisyata katapi tina ibunda Aisyah radhiyallahu anha mubaridu Allahu subhanahu anha tina Aisyah qala ngadawu ibunda Aisyah ma shalla Rasulullah ma shalla anta salat saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salatan kana hiji salat ba'da an nazalat sanggeus yenta turun alaihi atas kanjeng Nabi naon ayat atau Nabi surah idza jaa nasrullahi wal fath. Idza jaa tatkala datang nasrullahi naon pitulung Allah wal fathu jeung futuh Mekah bebasna kota Mekah tina cengkraman kafir-kafir Quraisy tepatna tahun 8 tina hijrah. Illa yaqulu angin maca kanjeng Nabi fiha dina shalah kana lafaz subhanaka rabbana wa bihamdik. Subhanaka maha suci Gusti rabbana he pangeran abdi sadaya wa bihamdika jeung kalawan muji ka Gusti Allahumma ya Allah ikfir moga-moga ngahampura Gusti lika abdi. Muttafaqun alaihi eta hadis muttafaqun alaihi. Wa fi riwayatin jeung dina hiji riwayat fi sahihaini dina kitab as-sahihain Bukhari wa Muslim anha dina ibunda Aisyah kana ayat saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yukthiru eta nyeungeurkeun eta ngalobakeun kanjeng Nabi kanjeng Rasul ayyakula kana yentah maca kanjeng Rasul fi ruku'ihi dina rukuna kanjeng Rasul wa sujudihi jeung sujudna kanjeng Rasul kana lafaz subhanakallahumma rabbana wa bihamdik Allahumma ighfirli. Subhanaka maha suci Gusti Allahumma ya Allah rabbana wahai pangeran abdi sadaya wa bihamdika jeung kalawan muji ka Gusti Allahumma ya Allah ighfir moga ngahampura Gusti ka abdi. Ya ta'awalu midamel kanjeng Rasul Al-Qur'ana kana ayat Al-Qur'an. Wa fi riwayatin li muslimin jeung dina riwayat li muslimin kana Imam Muslim kana ayat saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yukfiru eta ngalobakeun kanjeng Rasul ayyakuna kana yentah maca kanjeng Rasul qabla ayyamuta dina sateuacan atau dina samemeh yentah pupus kanjeng Rasul subhanakallahumma wa bihamdika astaghfiruka wa atubu ilaik kana ayat kana doa bacaan subhanakallah
Gusti Allahumma ya Allah wa bihamdika jeung kalawan muji ka Gusti astaghfiruka nyuhunkeun hampura Gusti nyuhunkeun hampura abdi ka Gusti wa atubu jeung tobat abdi ilaika ka Gusti. Qala ngadau Aisyah saha ibunda Aisyah qultu nyarios kaula ya Rasulullah wahai Rasulullah ma hadhil kalimatu ma etanawan hadhil kalimatu ari ieu pirang-pirang kalimat allati Allah anu ningali kaula ka katuan ahdatsaha halna nganyar-nganyar Tuhan hakana eta kalimat takulu tegasna ngucap Tuhan hakana eta kalimat qala ngadau Kangjeng Nabi ju'ilat li alamatun fi ummati ju'ilat dijadikeun li kana kaula alamatun naon ciri fi ummati dina umat kaula idza ra'aitu tatkala ningali kaula hakana eta alamat kultuha maka maca kaula hakana eta kalimat idza jaa nasrullah tegasna alamat adalah ciri ayat idza jaa nasrullah wal fath ila akhir surah. Wa fi riwayatin jeung hiji riwayat lahu kagungan Imam Muslim kana ayat saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuksiru eta nyangareun Kanjeng Rasul min qauli subhanallah subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi maha suci Allah wa bihamdihi ejeng kalawan muji ka Allah astaghfiru minta hampura kaula Allah ka Allah wa atubu jeung tobat kaula ilaihi ka Allah. Qala nyarios Aisyah ibunda Aisyah qultu ya Rasulullah wahai Rasulullah aro ningali kaula ka katuan tuksiru halanya ngerkeun Tuhan min qauli subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilaih tina maca subhanallah wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilaih. Faqala maka ngadau Kangjeng Nabi akhbarani rabbi akhbaro nyaritakeun ni kana kaula masihan kabar ni kana kaula rabbi saha pangeran kaula Sa'aro eta bakal ningali kaula alamatan kana ciciri fi ummati dina umat kaula fa idza ra'aitu mangka tatkala ningali kaula hakana alamat aksartu mangka ngalobakeun kaula min qauli subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilaih. Faqad ra'aitu mangka teman-teman ningali kaula hakana eta alamat tegasna ayat idza jaa nasrullahi wal fathu maka tegasna terbebasna kota Makkah. Wa ra'aita jeung bakal ningali anjeun anasa kana manusia yadkhuluna halna arasuknas fi dinillahi dina agama Allah afwajan harona berbondong-bondong abrul-abrulan. Fasabih maka kudu maca tasbih anjeun bihamdi rabbika kalawan muji ka pangeran anjeun wastaghfir jeung kudu minta hampura anjeun kana roh innahu sanyanya roh kana eta aya roh tawaban eta anu maha narima tobat. Ar-rabi'u hadis anu kaopat an Anasin eta tina Sayyidina Anas radhiyallahu anhu qala nya Sayyidina Anas Inna Allah azza wa jalla Inna Allah sanyana Allah azza maha gagah Allah wa jalla jeung maha agung Allah taba'a eta nutur Allah nuluy-nuluykeun Allah itu al-wahya kana wahyu ala Rasulillahi atas Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qabla wafatihi saderajat samemeh wafatna Kanjeng Rasul hatta tuwfiya sehingga dipundhut Kanjeng Rasul aksaroma halna seseueurna perkara kana anu kapanggih al-wahyu naon wahyu geus maklum kana di makna yujadu kana ta al-khamisu ari hadis anu kalimat hadis terakhir dina ieu bab
An Jabirin tina Sayyidina Jabir radhiyallahu anhu qala nyarios Sayyidina Jabir kana lafaz qala Rasulullah qala nyarios saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yub'atsu bakal dihudangkeun tina kubur kullu abdin saha saban-saban jalma alama atas perkara tegesna kebiasaan mata anu maot eta si abdin alaihi atas ma rawahu ngariwayatkeun hadis Muslimun saha Imam Muslim. Para kiai, para sepuh, para guru sadayana, para jamaah rumah santri bil khusus sahibul bait kiai Ian, Bapak RT, para asatid, oke para santri di wilayah dia atukumna jamaah Masjid Al-Furqan anu luar biasa dina saat ayeuna naon-naon anu ku wasilah pengurus rumah santri koordinasina disambut ku kasepuhan sadayana kasepuhan di dieu kalayan takdir Allah kurang tiasa silaturahmi dina ieu masjid. Mudah-mudahan linggihna para guru anu di mana wae di kacidaseurna kana ieu tempat khususna kampung Pasar Kemis atuh rada legana desa Gunung Picung ngajantenkeun hal-hal tambih-tambih kabarokahan itu bahkan ke pertemuan terakhir sareng Pak Kiai Ian sareng Pak RT Pak RW sareng sababaraha muda dina wengi Salasa upami dina dinten Salasa upami telepat saurati ieu ka Pak Kiai Ian aya baheula mah cekolot lamun aya lembur henteu katincak wali sok rada hese cenah santri teh. Nah insyaallah di rumah santri daya leuwih 40 salah sahijina atau bahkan leuwih ti hiji insyaallah aya waliullah waliyun min auliya amin. Sehingga kacalikan rumah santri ngajarikeun ka saya jeung kaberkahan tersendiri alhamdulillah. Sanajan misalkan teu aya waliun min auliyaillah cek abdi bapak sarita meureun aya wali murid mah aya jeung wali santrinya gitu. Mudah-mudahan tapi anu jelas teu aya misalkan teu aya wali tapi jelas kitab wali di barawa. Wiridan wali di barawa, dikir-dikir wali aya dina para ulama, para guru lantaran dina hadir di rumah santri. Insyaallah mudah-mudahan pamaksadan Sahibul Bait di dieu anu nuju ngabangun insyaallah sakitu bagus keneh ka tukang anu sayang di ruang deui wae hebat di urang dieu. Bagus keneh sakitu cekap di banyak-nya aja tapi itu aya bila bisa kan luar biasa itu nya. Masyaallah kalau banteng aja sih kana urang dieu. Insyaallah kin sambutan anu leuwih seueur nama di ketua pengurus rumah santri insyaallah dibabarkeun kitu nya. Ieu mah nang seukur ngiring bingah pribados yaitu ai desa masa desa nang beda RW doang bahkan nami kiai aya mah tos tiga alit keneh ge tos terang ya di Pasar Kemis aya jenengan kiai iya tapi aya tatap muka mah kakarak minggu-minggu ayeuna gitu janten hapunten gitu nya padahal urang teh tatanggaan gitu mantak salah satu wasilah keberkahanan jadi wau abdi sareng kasepuhan ieu sareng anu sanesna. Ayuat mah komo sering kan dia nya, tapi nya itu bahkan semiring ke tempat cacat yang dibangun sering nya itu kenal mah mantap mencet paribahasa tidak kenal makanya tak sayang gitu nya. Kalau tak sayang jangan diharap mau berkorban. Namun tak kenal mah malah sering di dia abdi. Alhamdulillah kenalan. Para jamaah sadayana urang teraskeun ieu hanca lanjutan dina bab mujahadah. Itu bab mujahadah ieu dina hadis ku Imam Nawawi rahimahullahu wa radhiyallahu taala anhu digenjot urang supaya dimulai bab mujahadah keneh ibadah teh kudu nyaan. Bahkan ayeuna asup kana bab lamun teh macan bisa nyaan ti keur ngoracing geus deukeut kana paeman sing karada nyaan gitu. Bahkan
di awal hadis-hadis awal di babul izdiad al khair tapi kakak Syekh Imam Nawawi nya rahimahullahu taala tapi ngutipkeun salah satu hadis anu mana hadisna a'darallahu ila mri'in akhara ajalahu hatta balagha sittina sana. Jelema anu ku Allah geus dibere kesempatan panjang umur bahkan tapi ka 60 tahun can dae keneh wae getol ibadah geus eueuh alasan ke hadapan Allah. Naon alasanana? Begitu orang datang ke Allah sedetik amal gitu. Mari-mari umur orang panjang. Urang alasan naon di hadapan Allah? Umur geus dibere panjang. Sehat leuwih loba sehatna daripada geuingna. Seueuh leuwih loba seueuhna daripada laparna. Aya ibadah standar kitu wae. Qobliyah ba'diyah ge can dae. Anu rawatib can dae, duha ge can wani. Saminggu sakali ge can dae. Ceuk Allah, naon alasanana anjeun teu ka ibadah teh nang saeutik padahal umur 60 tahun teh lamun dicokot dikurangan balik 15 tahun berarti 45 tahun. Mantap cek Allah cek Rasul aqdarallahu abdan akhara ajalahu. Geus teu aya mamaklum bagi Allah jelema nu dibere panjang umur tapi ibadahna lalabora. Kadieu-kadieuna bahkan di dieu mah hadis terakhirna ya teraskeun hadis anu kamari kadua katilu kaopat sami isina yen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika turun ayat idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Ketika turun eta surat ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, para sahabat anu sejen nafsiran eta ayat yen di mana urang aya kemenangan di Allah, perang menang. Bahkan ketika wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, orang bergerombol, jalma-jalma abul-abulan asup Islam teh lain hiji dua aya 15na. Para sahabat sepuh perang Badar ditaros eta nafsiran eta kumaha? Oh di mana urang menang pitulung ti Allah, menang kemenangan, maka urang kudu fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Cek para sahabat sepuh itu. Urang teh kudu hiji seurkeun maca tasbih ka Allah, seurkeun maca tahmid ka Allah, seurkeun istighfar ka Allah. Tapi ketika ditaruh si sahabat anu junior alit keneh umur 15 tahun saha Ibnu Abbas. Lain Ibnu Abbas, dan Ibnu Abbas terkenal seorang sahabat anu memang ahli tafsir karena sering mulazamah nyerangan Kanjeng Rasul. Leres teh eta tafsiran surat An-Nasr di mana urang pertolongan menang jalma Islam, jalma-jalma arsup Islam secara secara urang kudu maca tasbih, maca tahmid jeung maca istighfar ka Gusti Allah. Anu kahiji eta oge teu salah. Tetapi anu leuwih tepatna ieu teh adalah pertanda yen turunna ieu ayat di mana geus jelema berbondong-bondong asup Islam, Rasulullah teh geus deukeut kana wafat. Sahabat anu sejen kaget. Asa-asa teu nyambung antara bunyi ayat jeung tafsiran anu dikaluarkeun ku Ibnu Abbas. Jeung tafsiran ieu masyhur jeung sahih. Bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam para jamaah sadayana dina hadis anu ka 114 jeung 115na ngamalkeun eta parentah dina ayat fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Jeung Siti Aisyah teu aya Rasulullah dina hiji salat ketika saatos turun ayat ieu kecuali Rasulullah dina ruku jeung dina sujud ngalobakeun maca tasbih, ngalobakeun maca tahmid, jeung ngalobakeun maca istighfar. Bahkan dina riwayat anu sejen tadi kurang tos kapuping, tos dibaca. Siti Aisyah bertanya karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Gusti Rasul kunaon sih akhir-akhir ayeuna? Gusti Rasul teh kok loba maca tasbihna beda jeung dina hari-hari samemehna. Maca tasbihna loba beda jeung hari-hari samemehna. Kok mau istighfar nama beda jeung samemehna. Naon uleran Kanjeng Rasul? Saul Kanjeng Rasul, wahai istri Aisyah, akhbarani Rabbi anni sa'ara alamatan
fi ummati fa idza ra'aituha aksartu min qawli subhanallah wa bihamdi astaghfirullah wa atubu ilaih. Wahai istri anu geulis, ini Siti Aisyah geus kamasyhur itu yang mudanya geulisna luar biasa. Sebenarnya kaulah ku Allah Subhanahu wa taala dipasihan terang akhbarani rabbi, dipasihan terang ku pangeran kaulah. Masalah naon aya totonen cek urang mah kitu totonennya bahasana. Totonen teh gini cenah lamun ka imah aya kuku-kuku eta ciri rek loba simak cenah kitu nya. Eta totonen. Lamun aya kucing ngadu di beuting cenah sok aya pasien cenah isuk-isuk karek kucing nu pasien ka beuting. Lamun aya kongkorongo kaya tengah peuting cenah sok aya musina teu nya eta mah ngaranna totonen eta. Nang eta mah pirata. Kadang-kadang heueuh kadang-kadang henteu. Tah ieu mah memang wahyu ka Kangjeng Rasul. Ketika ditaros kunaon sih beda jeung sasarina eta maca istighfar, maca tasbih jeung maca tahmid teh. Ieu Aisyah kaula dipasihan terang ku pangeran kaula bahwa kaula sa'aro alamatan fi ummati. Arek ningali ciri-ciri tanda-tanda anu aya dina umat kaula. Naon tanda-tandana eta? Idza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi wajah. Ketika datang pertolongan Allah, kemudian manusia berbondong-bondong masuk karena agama Islam, eta teh bagi kaula mah ciri nu aya dina umat kaula. Kan bertanya ciri naon? Ciri tereh mautna, tereh pupusna Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Eta teh ciri eta. Ciri tereh pupus kaula teh. Mantap kaula geus nyawa ye nang pupusna mah teuing pageto, teuing minggu hareup, teuing bulan hareup, dan eta geus aya cirina yang kaula teh geus moal di alam dunia. Mantap ku sebab itu di aya kesempatan memeh kaula dipunduh ku Allah Subhanahu wa taala kuring rek mangalobakeun tahmid ka Allah, tasbih ka Allah, istighfar ka Allah secara bener-bener. Padahal lamun rek ditingali kasayan Rasulullah teu aya hiji waktu nu teu sae amalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi tasbih jeung tahmid teu. Lamun rek ditingali dosa, ghafarallahu ma taqaddama min dzalika wa ma ta'akhkhar. Dosa Rasulullah di awal kan misalkan lamun tema Rasul boga dosa dina jenengna nu geus dilakonan jeung nu rek dilakonan geus meunang panghampura ti Gusti Allah. Tapi naon sikap Kanjeng Rasulullah ketika aya tanda-tanda rek maut? Rasulullah justru nyeuneukeun istighfar. Bahkan warid saat aya tanda-tanda caket kana pupus ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minimal sapoe sapeting Rasulullah paling saketing 70 istighfar, dina riwayat anu sanes 100 kali istighfar. Sakitu seorang anu dosana lamun teu mah aya tos dihampura bersih, bahkan geus dicawiskeun ku Allah asup surga Firdaus panggeula-geulana. Begitu aya tanda-tanda kamautan Rasulullah teu tasbih, teu tahmid, teu istighfar. Keur urang pelajaran naon? Huis geus mulai loba, huntu geus mulai permisi hiji-hiji, tuur geus mulai leklok. Minimal eta teh jadi ciri ka urang naon? Ciri yang ajal teh sigana geus moal lila deui geus ieu ye. Puguhan menjalani ngerge loba geus maranaon kemudian geus kolot cing atuh teu kudu museup wae. Mendingan geura rajin duha, mendingan geura leumpang kana witir, mendingan geura qobliyah ba'diyah, mendingan geura ngadegul maca Quran sampai nanti ieu mah huis geus bodas untung geus lemong nguseup bae nguseup. Ya Allah tabarakallah cing eling beusi di hadapan Allah teh urang egok teh amal teh saeutik. Bahkan lain begitu urang menghadap ka Allah pan ketika maut oge kan aya teh. Laula akhartani ila ajalin qarib fa saddaqa wa akum minas salihin. Keur sakarat maut urang geus hayang balik deui da geus katempo urang teh pati bakaleun ka mana. Gusti abdi hayang balik deui sakedeung. Ulah waka dicabut ieu nyawa. Walau ila ajalin qarib sakedeung we. Fa saddaqa. Itu harta nu aya yang dibeakeun lah jeung ka Masjid Al-Qur'an. Kitu. Ieu salat duha kakarapan 2 rakaat arek 8 aya nama Gusti tapi hayang hirup deui. Tapi teu bisa wayahna geus sakaratul geus tutup lawang si gonaka. Kaduhung tinggal kaduhung nyawa geus teu bisa dibalikeun deui kana awak. Ciri di ditu mah urang mah saeutik. Ulah deui amal nu saeutik. Jelema anu syuhada maut syahid lamun teh mah bisa balik deui ka alam dunia, hayang balik deui ka alam dunia.
deui maot syahid. Nah teu bisa sakitu jalma untung boga pahala syahid. Lamun teh ama para kiai guru-guru urang anu amalna geus luar biasa, ngajina geus luar biasa, siga nama geus loba amal kahandayana daripada amal kagorenganana. Lamun teh ama ditanya ieu geus di alam barzakh urang, hayang balik deui ke hayang ngaji deui. Hayang bahkan rumah sakit mung 2 minggu sakali hayang ulang poe, kitu pasti nage. Kunaon gede geudeuna ganjaran. Nah urang kunaon teh dayekeun sumanget bae kana ngaji teh nya. Can katempo ganjaranana. Mantap beda iman urang jeung iman para guru jeung iman para sahabat teh didinya. Para sahabat teh aya himbauan ti Allah ge hajeun teh keur papanankeun anyar umpat. Urang mah pan lamun keur papanankeun anyar poe heula magahan oge. Sing ngarti we atuh cenah ge. Para jamaah sadaya dimuliakeun ku Allah. Ieu Rasulullah begitu geus caket kana ajal nyeungeurkeun amal ibadah jeung nyeungeurkeun istighfar. Nah urang ge henteu aya di harewasan asih ka Kangjeng Rasul. Setidakna ciri-ciri deukeut ajal urang teh geus aya tadi dicaritakeun. Tah naon huis geus ayaan atuh awak ge geus bikin laleklo, panyakit geus teu topan, atuh meureun naon deui lain kana geus deukeut kana makam eta. Cek budak marata mah cek satri geus doyong ka kubur cenah. Mengpeng aya keneh nyawa mantap geus doyong ka kubur ngaloyongna ka masjid beh pantes ateus eta kolot teh pan geus rutin jam 8 kana kaluar di masjid lain kees tapi na tos ibadah lumayan jam 8 keluar di masjid keur beuting na ku majikanana tulang teu dibuka lain daripada di luar mending di masjid cenah kitu teu aci eta mah. Para jamaah sadayana hadis anu ka-100 hadis anu ka-4 nama yen innallaha azza wa jalla taba'al wahya ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qabla wafatihi. Di antara tanda-tanda Rasul arek wafat teh eta wahyu meuni teu eureun-eureun. Benten ketika Rasulullah ketika masih keneh teuing kana wafat. Jadi tos caket kana wafatna taba'al wahya. Jadi Allah teh hayu we masih wahyu deui. Henteu ngajadikeun beurang kana Kanjeng Rasulullah atau aya kasupingan we malaikat Jibril. Nah eta satu ciri yang dimana wahyu tos beres nya Rasulullah oge bade wafat sehingga hatta tufiya aksar maka wahyu Rasulullah dipupuskeun dina waktu-waktu di mana eta wahyu teh sangat sering turun sampai turun ayat terakhir dina sakalih kaul al yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum nikmati wa raditu lakumul islam madina. Ayat eta beres teu lami ceuk dina sakawal nang saukur sekitar 2 bulan Rasulullah pupus. Entak sedar tasbih Rasulullah, sedar tahmid, sedar istighfar luar biasa. Namun eta ngaranna istiyad ala al-hasu ala istiyad min al-khairi fi awakhir umur. Da urang ge tanda-tanda mah aya sabenerna mah nang urang lawe balangah urangnya. Kira geus perhatikeun urang tanda-tanda kakolotan urang. Mantap mungkin kolot kudu mungkin loba ngaca ayeuna mah. Abdi ge aneh kok teu weuh kana awak sorangan. Urang geus aya huis. Geus kolot ieu teu umur warak nepi ka 40. Geus loba huisan atuh eta. Cek batur cenah marang keneh pura-pura eta kadang-kadang abdi mun nyebut marang keneh ka abdi, bobo ieu budak jelmaan juri ka aing cenah jongjong wae. Geus kolot tapi gede itu anak geus 3 umur geus reken 40. Waduh cenah teh gawat ye. Al-Qur'an teh bener jarang kan sama gitu. Ulin eling didinya mah para jamaah sadayana. Hadis terakhir yub'atsu kullu 'abdin 'ala ma mata 'alaihi. Engke urang di yaumul ba'ats dihudangkeun kabeh makhluk dimulai Kanjeng Nabi Adam tepi ka jelema tepi ka jelema numpang pandeurina poe kiamat dihudangkeun macam-macam teu sarua. Yub'atsu kullu 'abdin 'ala ma mata 'alaihi. Engke hudangna jelema di padang di alam ba'ats, hudangna di jero kubur teh kumaha kabiasaan keur di duniana. Lamun di duniana tukang hudang didik ngaji pasti dihudangkeun ake eta gaya-gaya ngaji asep. Lamun eta jelema kabiasaanana kabiasaan gapleh pasti eta keur nyekel kartu remi. Moal salah deui eta. Kumaha kebiasaan? Lamun sok aya rajin maca manaqib dina manqobah kasabaraha eta. Ketika Sayyid Abdul Qadir Al-Jilani
nyapih jalma nu keur kasih apa bagus-bagus Nabi. Ceuk jalma Nasrani hebatan Nabi Isa bisa ngahudangkeun, bisa ngahirupkeun maot. Aya ceuk jalma muslim atuh bagusan Kanjeng Nabi. Dongkap Syaikhul Qadir ieu kaula lain nabi, lain rasul nan saukur jalma nu taat kana Nabi. Hayu urang buktikeun. Beri lain nabi nyaman kuburan geus kubul teh 500 tahun. Kum bilit di hudang. Pas hudang keur ngarebang. Kunaon eta jelema pas hudang di kubur keur ngarebang ieu yub'asu ala ma ta'ala. Kira-kira tadi lah tukang rebang eta jelema. Tukang rebang sanajan teu ngarebang bunga poe tapi bisa di rutinitas. Mantap abdi mah yakin ka para kiai, ka para guru, ka jelema-jelema saleh anu rutinitasna ngaji jeung ngaji. Bahkan sanajan teu diucapkeun eta pan kalimat anu ditanyakeun mangpapan jeung baturan teh mun jamaah rumah santri ke rumah santri di mana? Lamun jamaah muallimin ke di mana? Ngaji MUI ke di mana? Ngaji format ke di mana? Engke minggu hareup urang ngaji moal ngaji jeung ngaji. Maot sanajan teu terbiuk keur ngaji pasti eta juga asu alamam alaih. Dihudangkeun ku Allah dina kondisi jiga-jiga keur ngaji. Dalam artian terhormat luar biasa. Para jamaah sadayana tah ku hadis ieu hiji setidakna urang boga harapan jeung nambah semangat. Yuk ngazam dina hate yen urang arek ngaji, rek amal soleh semampu mungkin, samaksimal mungkin. Anu kaduana bisi di antara urang aya masih keneh ngalakukeun hal-hal komo anu dilarang ku Allah. Anu mubah ge teu penting-penting amat mah ngazam urang geura tinggalkeun urang geura-urangan. Kunaon bisi urang dipundut nyawa ku Allah, kebiasaan urang keur teu hade ke urang dibahas ku Allah dina kaayaan goreng, dina kaayaan hina ku Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan ya hadis terakhir anu ngadorong urang boga harapan hayang dibahas teh urang sok ngazam keur ngaji hayang dibahas urang ku Allah ketika kondisi siga kieu. Panjenengan di padang mahsyar teh abdi papanggih jeung para guru para sepuh siga ke rumah santri bae kieu. Yuk tadi ieu malah kepeci luar biasa. Mudah-mudahan eta kondisi urang sadayana ketika dibahas Allah Subhanahu wa taala. Hapunten anu kasuhun kasadana para guru tos pasti serelebat daripada leresna lepat nanti beribados atul leresna eta mah pituduh ti Allah Subhanahu wa taala. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Akhirul kalam assalamu alaikum warahmatullahi